balighna ramadhana waghfir dzunubana. Tapi di masjid-masjid, di musola-musola, di majlis taklimah biasana sok bari dilakukeun supados ulah nunduta gitunya. Allahumma barik lana fi Rajab doa yang kita minta semenjak bulan Rajab. Allahumma barik lana, ya Allah Gusti paparin kaberkahan ka abdi sadaya terhadap kami semua bulan Rajab dan bulan Sya'ban. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna. Ayat tadi mah barik, sekarang mah balik. Wa balighna Ramadan. Ya Allah, sampaikan usia kami sampai bulan Ramadan. Nah berarti kan doa orang tingawikan Rajab teh sudah meminta, ya Allah Gusti umur kami panjangkeun, mugi-mugi kami urang sadaya umur urang sampai mendakan sasi Ramadan. Alhamdulillah berarti kan doa kita dikabul oleh Allah Ta'ala. Hanya sekarang tinggal kita mau apa di bulan Ramadan ini. Upami yang mau bisa Gusti Allah kenyaneh ke barang bulan Rajab geus minta moga-moga umurna disampaikan sampai bulan Ramadan. Ayeuna geus datang bulan Ramadan, cak bahasa pajaten mah erekna deh. Kita kan minta semenjak bulan Rajab, ya Allah Gusti sampaikan umur kami sampai bulan Ramadan. Karena apa? Memang kita di bulan Ramadan akan melaksanakan ibadah saum, yang mana bulan Ramadan adalah bulan yang penuh dengan rahmat, penuh dengan berkah, penuh dengan maghfirah. Bahkan siksa orang-orang yang dikubur dihentikan di bulan Ramadan. Ini kelebihan di bulan Ramadan. Makanya kita meminta kepada Allah, ya Allah Gusti sampaikan umur kami sampai bulan Ramadan. Jadi doa kita jangan disia-siakan. Tingawitan Rajab, Sya'ban, Rajab beruang geus minta sampaikan umur kami sampai Ramadan. Hari datang karena Ramadan tidak ada peningkatan sama sekali ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi alhamdulillah anu calik di masjid sadayana ningkat ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktosnya apa? Hari ini kita menunjukkan bahwa kita ibadahnya ningkat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punten upami simkuring barenaros pengurus DKM, Kak Iksan, Kak Asap, Kak Padede, upami di luar Ramadan ya, anu jamaah subuh kieu seueur tah henteu. Halo. Di luar Ramadan anu jamaah subuh seueur tah henteu. Sareng ayeuna seueur mana? Seueur ayeuna. Itu menunjukkan bahwa Ramadan meningkat ibadah. Memang karena apa? Ramadan berkumpulnya kebaikan. Unten tadi wengi salat Isya berjamaah. Salat subuh ayeuna berjamaah. Ya saur Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam simkuring mung saukur ngemutkeun ka para bapak para ibu, khususnya ngemutkeun ka awak sorangan. Man shallal isya fi jama'atin faka'annama qaman nisfal lail. Sing saha jalmi anu salat isya berjamaah pakaan nama koman nisfal lail eka jalmi
diganjar ku Gusti Allah seolah-olah separuh malam salat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Berarti tadi wengi urang isya berjamaah seolah-olah kita ganjaran urang separuh malam ibadah salat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Diteraskeun deui ayeuna man salat subha fi jamaatin faka'annama sholat kullahu. Sing sajami anu isya berjamaah subuh berjamaah eta jalma seolah-olah sepanjang malam sholat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Berarti kita sepanjang malam sholat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apalagi dikerjakan sekarang di bulan Ramadan. Berapa banyak ibadah kita, berapa banyak pahala kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga betul apa yang dikatakan Rasulullah SAW, umatku umat yang usianya pendek tapi ibadahnya ganjarannya tidak pendek, bisa mengalahkan pahalanya orang-orang umat-umat Rasul terdahulu. Punten salah satu contoh umatnya Kanjeng Nabi Nuh ratusan tahun. Umatnya Kanjeng Nabi Musa orang-orang Yahudi ratusan tahun. Umatnya Kanjeng Nabi Muhammad baina sittin wa sab'in, antara 60 sampai 70 tahun. Ini kebanyakan golibnya gitunya. Adapun yang di atas 70 itu ada tapi sedikit. Berarti usia kita umat Kanjeng Nabi itu yang golib, yang umum baina sittin wa sab'in. Kalau umpamanya kita diberi usia 60 tahun, bobo sare sepertiga hari digunakan untuk tidur. Karena apa? Rata-rata sare ini antara 6 sampai 8 jam. Sehari semalam 24 jam. 8 jam berarti sepertiga hari. Usia kita umpamina 60 tahun, sepertiganya berarti 20 tahun. Berarti 20 tahun diambil sare, Pak. Berarti 40 tahun anu teu sare. Usia kita pendek berarti ibadahna oge sakedik. Makanya punten-punten umat-umat Rasul terdahulu ketika antri di depan surga upamina antri keurmah badana galede luhur, umat Kanjeng Nabi mah aralit nyedek ka payung hoyong ti payung. Saur umat Kanjeng Nabi Nuh, saur umat Kanjeng Nabi Musa teh nya nerek kandi nya malaluti ka ditu di tukang umurna ge parondo ibadahna saeutik. Tetapi kita selaku umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, walaupun usia kita pendek, tapi nilai ibadahnya bisa mengalahkan umat-umat terdahulu. Contohnya seperti apa tadi? Sholat isya berjamaah, sholat subuh berjamaah, berarti orang diganjar sepanjang malam sholat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apalagi dilaksanakan di bulan Ramadan, begitu besar kita keuntungan kita selaku umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apalagi dilaksanakan di bulan Ramadan. Takut ituna ka para bapak, para ibu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, simkuring mung saukur ngajak, simkuring saukur tadzkirah, mengingatkan kepada bapak dan ibu, khususnya mengingatkan kepada diri sendiri, yuk kita tingkatkan ibadah di bulan Ramadan. Makanya kita sering-seringlah ngadoa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sifat manusia itu, karena kita manusia punya akal, punya nafsu, sakapung-kapung resep ibadah teh, sakapung-kapung males ibadah teh. Itu sudah merupakan karakter kita manusia. Makanya kita minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma inni ala dzikrika
wa syukrika wa husni ibadatik. Alhamdulillah aya nu apal hiji-hiji. Nu teu acan apal nang apalkeun. Da hese doa ku bahasa Indonesia bae. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Mung opat kata, opat lapar. Allahumma a'inni, ya Allah Gusti tulungan abdi, ala dzikrika untuk selalu zikir ingat kepada Engkau, wa syukrika, ya Allah Gusti tulungan simpuring mugi-mugi jadi jalma tukang bersyukur kepada Engkau. Karena apa? Begitu kita nikmat disyukuri, nikmat bakal ditambah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wa husni ibadatika, ya Allah Gusti tulungan simpuring mugi-mugi kuring ibadahna anu sae. Amin ya rabbal alamin. Ibadah anu sae ulah padu okreh bae. Terang padu okreh bae. Bahkan ku pamitiasa mah ditambih deui doana teh. Allahumma ahrimni ladzata maksiatika warzuqni ladzata taatika. Nu tadi bacaan apal ditambah deui menit. Ditulis anu mangga kepada dia Pak Waksana katanya. Kenapa para bapak ibu yang dimuliakan Allah Ta'ala tadi minta tolong kepada Allah supaya dijadikan orang ahli zikir, supaya dijadikan ahli orang bersyukur, dijadikan orang yang ibadahnya baik. Ditambih deui Allahumma ahrimni ladzata maksiatika warzuqni ladzata taatika. Lamun bahasa orang mah kumaha ya Allah Gusti jauhkeun kasimpuring lezatnya maksiat. Ya Allah Gusti halangan kasimpuring enakna maksiat kepada Engkau. Ya Allah Gusti hindarkeun kasimpuring ngeunahna maksiat kepada Engkau. Punten ya mah punten. Insyaallah di Masjid Imam Al-Aya eta sakali deui ari jalmi aya tukang nu kitu kana tukang nenggah eta sakali tak deudeuy berulang-ulang kan. Kenapa berulang-ulang? Merasa enak. Kita sih berdoa ya Allah Gusti Allahumma ahrimni ladzata maksiatika. Sebetulnya bahasa lezat itu adalah mentransfer dari bahasa Arab ladzata. Usabab cepil bahasa Indonesia ladzata kakupingna lezat. Padahal awalnya ladzata. Ya Allah Gusti hindarkeun simpuring nikmatnya, senengna, lezatna maksiat kepada Engkau. Warzuqni dan berikan kepada kami ladzata nikmatnya taatika ibadah kepada Engkau. Makanya ada yang menyarankan kalau bisa sih supados ulah hilap eta doa teh diaosna sebelum salam dina salat. Hari urang saencana sadacana salam sok ngadoa ka Allah kan teu. Fil alamina innaka hamidum majid. Sadacana salam ka kanan sok ngadoa teu. Sok ngadoa Allahumma a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wa mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Alhamdulillah ayat apa osok diaos. Saatana salam ditambah deui Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika.
Ditambah deui Allahumma ahrimni ladzata ma'siyatika warzuqni ladzata taatika. Anggeus-anggeus eta mah salam-salam. Buru. Ieu ka para bapak ibu yang dimuliakan Allah, supaya kita bisa menikmati lezatnya ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satu contoh yang ringan. Yang ringan-ringan nih lezatnya ibadah. Punten di bulan Ramadan ada satu ibadah khusus yang ada di bulan Ramadan, yaitu sholat taraweh. Cak bahasa orang mah salat taraweh kan gitunya. Sholat taraweh. Para bapak maupun para ibu, eta upami sholat taraweh resepna imamna anu cepet ka anu lambat. Oh anu cepet, alhamdulillah. Lamun aya imamna anu doyok, geus ulah dipake deui ieu imam mana doyok lemot lillah pisan. Aya nu kitu. Oh aya, memang termasuk simpuring eta teh. Ya, berarti urang mah ibadah teh hayang tereh anggeus, hayang ageh anggeus. Lamun simpuring nyontokeun punten ka para bapak, para ibu. Bulan-bulan kemarin sebelum Ramadan tatangga simpuring memang tatangga karang sembung tapi caket itu. Salona teh kuping karompok teh itu. Konon katanya aya anu hajatan nanggapna teh organ tunggal biduana teh anu sae. Saurna teh saurna ieu disebut da terang saurna teh dian anik tasaha. Kitu tah. Ieu sampai di payungan rompok teh rada ieu Pak Haji naon nun bari nonton teh gitu. Nya duka nuntun incuna, duka nuntun putrana. Nya di antara nu ngarobrol teh aduh resep cenah ieu. Ngan ieu kami mah hewan mun budak mementa bae balik. Jadi artinya ketika kita nonton resep palainya lami tak palai tere. Halo, cari cingbahan. Ketika kita nonton resep, hoyongna lami tak tere. Hoyongna lami, engkau kata budak sampai di Ciwitan siap mah minta balik kami ku resep teh. Berarti resep teh hayang naon? Lillah. Lamun kita taraweh resep pasti hayangna tarawehna lillah. Ieu mah lamun aya imam anu lembon, imam anu doyok teu dipake deui ku paiksanna. Imam teu kapake. Eleh ku jamaah. Lemon cenah kitu. Makanya kita ngadoa warzuqni ladzata taatika, ya Allah mesti berikan kenikmatan, kelezatan, keungeunah kuring dina nalika ibadah ka panjenengan. Hiji dina salat tarawih. Dina bulan Ramadan ada satu lagi kegiatan yang biasanya tidak ada. Dina bulan Ramadan sok aya garusan. Sok darusan kan ke Quran. Di masjid aya teu aya alhamdulillah waktosna we kumaha? Waktosna we kumaha? Tah. Eta teh aya nu darusan di rompok, aya anu darusan di masjid kan gitunya. Upami darusan di rompok kakara ge sakebet calik teh geus emok. Dua kebet kahareup. Kebet katilu kakensa. Geus gelengsehan bae kitu. Karena apa? Kita belum menikmati membaca Al-Qur'an. Insya Allah kalau kita menikmati lezatnya ibadah membaca Quran kepada Allah, jangankan 1 juz 2 juz ke anteng bae.
Bahkan erek sedekah teh heman. Karena apa? Merasa nikmat, merasa lezat. Yuk incu simpuring, ieu kami teh resepmen yang podian ani teh meminta baik balik sewot bisa. Jadi embung indit embung. Begitu juga kita ketika membaca Al-Quran menikmati lezatnya, yakin embung sedekah Allah. Diteruskan dan diteruskan deui. Karena apa? Menikmati lezatnya Al-Quran. Maka tanya doa Allahumma rzuqni ladzata ta'atika. Ya Allah, berikan kelezatan kepada kami di dalam ibadah kepada Engkau. Supaya kita tuh merasa enak, merasa lezat. Begitu ya. Hanya kita terus terang saja, kita baru rutinitas saja, belum menikmati lezatnya ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhtiar, namanya juga ikhtiar, usaha lahiriahnya ada, usaha batiniahnya ada. Usaha batiniahnya tadi kita berdoa kepada Allah, Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika, ditambah di Allahumma ahrimni ladzata ma'siyatika warzuqni ladzata ta'atika. Itu ikhtiar usaha batin kita, batiniah kita. Usaha lahiriana para bapak dan ibu yang dimuliakan Allah Ta'ala, upami maos Quran anu biasana, upami anu biasana tumpul itunya tereh tunduh, tereh pegel, tereh capek. Tapi kalau tumpul sudah menikmati, lanjutkan. Tetapi apabila kita baca Quran sambil tumpul cepet lelah, memang mata kalau dilihatkan ke bawah itu akan cepat lelah. Kalau sudah lelah akhirnya jadi tunduk. Lamun geus tunduh jadina sadaqallahul adzim, ditutup anggesan. Kita usahakan lahiriahnya apa? Nu tadina biasana kahandap usahakeun Qur'an kinten-kinten aya di payunan urang. Maos teh kinten-kinten urang panonna ka payun gitu. Insya Allah ini usaha lahir. Sakali deui ari nu tos biasa maos kahandap itu anteng mah teraskeun. Ieu mah bilih aya anu maos kahandap eta panona cepet lelah, cepet tunduk, sok ayeuna cobian nya maosna ka payun. Insya Allah Bapak Ibu 2 juz teh salikan moal busar geser bae salik teh moal ngesot deui moal insya Allah anteng bade sedekah teh heman. Ini kenapa? Di satu pihak kita minta kepada Allah lezatnya ibadah, di satu pihak kita juga lahiriahnya menghadap ke depan panona kapayun gitunya. Ya, ini salah satu contoh kepada kita bahwa kita diusahakan berupaya semaksimal mungkin untuk selalu meningkatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Oke, para bapak waribon dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang karena kita itu adalah manusia yang diberikan ada 2 unsur lain disebutna teh rohani dan jasmani, akal sareng nafsu. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala ngadamel akal, Allah ngadamel akal ditaruh ke Gusti Allah. Wahai akal, menghadaplah engkau kepadaku. Akal menghadap. Akal ditaruh siapa engkau, siapa aku. Akal mewalen. Aku adalah makhlukmu yang lemah. Engkau adalah Tuhanku yang mulia. Kemudian Allah nyaurkeun memang tidak semata-mata kami menciptakan akal adalah makhluk yang mulia. Jadi bisanya kita mulia tuh kita punya akal.
Sekali lagi, bisanya kita mulia itu kita punya akal. Kemudian Allah menciptakan nafsu. Nafsu disuruh menghadap. Wahai nafsu, menghadaplah engkau. Nafsu cicing baik. Lamun saur bahasa pajate mengajak domba. Nafsu ditaros, Gusti Allah, siapa engkau, siapa aku? Nafsu ngajawab, aku adalah aku, engkau adalah engkau. Lamun cak bahasa orang mati siapa? Kan gitu. Akhirnya Allah memasukkan nafsu karena neraka jahim selama 100 tahun. Si nafsu dibakar di neraka jahim 100 tahun. Setelah 100 tahun, santosnya 100 tahun dikeluarkan, ditaros deui siapa engkau, siapa aku. Nafsu tetap ngajawabnya, aku adalah aku, engkau adalah engkau. Akhirnya oleh Allah dimasukkan lagi nafsu, bukan ke neraka jahim, tapi ke neraka juh, yaitu neraka juh itu lapar. Neraka yang penuh dengan lapar, gitunya. Disiksa ku lapar si nafsu teh. Setelah disiksa 100 tahun ku lapar, nafsu dikeluarkan deui. Nafsu ditaruh ke Gusti Allah, siapa aku dan siapa engkau. Ayeuna mengajawabna bener nafsu. Aku adalah hambamu yang lemah, engkau adalah Tuhanku yang maha mulia. Artinya nafsu bisa lemah karena lapar. Nafsu ereh kusabab lapar. Bahkan para ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bahwa setan menggoda manusia, kendaraannya adalah nafsu. Nafsu kuat apabila perutnya kenyang. Apabila nafsunya kuat, setan sangat mudah menggoda manusia. Nafsu akan lemah apabila perutnya lapar. Setan tidak akan bisa menggoda apabila perutnya lapar, nafsunya lemah. Jadi kesimpulannya para ibu yang dimuliakan Allah, memang kita di piwarang saum Gusti Allah Subhanahu wa taala teh nyata untuk menurunkan nafsu manusia sehingga nafsunya lemah, setan sulit untuk menggoda manusia. Jadi kesimpulannya orang dina sasi Ramadan teh di piwarang lapar. Di piwarang lapar. Mana upami aya jamin teu saum teu puasa ditaros nyane geuning bulan puasa, bulan Ramadan teu puasa sinaha. Da kami mah ari puasa teh lapar. Puguh ge ari puasa teh disuruh. Ari puasa teh disuruh lapar. Tapi urang mati balik hari bulan puasa teh lain lapar mindahkeun barang emak, bukan cuma menyedikitkan makan tetapi memperbanyak makan. Contohnya apa? Ketika di luar Ramadan meja makan paling aya tehnya tempe, tahu, pindang. Dina bulan Ramadan kolak, korma, bubur lemu, cendol, naon deui? Bakwan, rujak kucur, bonteng suri. Meja makan naon? Pinuh. Betul? Berarti bulan puasa teh lain bulan peurih, tapi bulan puasa teh bulan barang emak, bulan barang dah. Mana endah cek bahasa teh, mana endah hari bulan puasa hargana nararaya, harga sembako kan naik. Itu sudah merupakan hukum ekonomi. Pangsa pasar meningkat permintaannya, maka harga akan naik. Jadi
kesimpulannya bulan puasa bangsa Indonesia khususnya umat Islam lain menyedikitkan makan, tapi bulan puasa teh memperbanyak. Buktinya apa? Sembako harganya semakin naik. Nu biasa nanti make gula ayeuna mah kudu aya kolak. Nu biasa digoreng desa eutik ayeuna mah goreng-goreng baik, jadi ayeuna gula naik, minyak naik, endog naik, segala naik. Cak bahasa pacetan mana endah. Makanya apa? Endong bapana budak soek. Nu biasana cukup diberi 50 teh. Cak ibu-ibu teh atuh Pak ayeuna mah keur bulan puasa mah nya angger be 50. Cak bapak-bapana kami nakan di dieu nya anak kami ngan sakieu-kieuna. Payahannya ayeuna. Karena apa? Tapi simkuring yakin Bapak Ibu ulah ieu. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaurkeun dina hiji hadisna. Bulan Ramadan adalah bulan sobat, bulan pikulung ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, dan bulan Ramadan adalah bulan ditambahnya rizki oleh Allah Subhanahu wa taala pikeun umat Islam yang beriman. Mengapa bulan Ramadan ditingkatkan rezekinya oleh Allah SWT? Punten-punten karena biasanya kita jam tilu encan buga, ayeuna mah jam tilu tos buga, alhamdulillah. Memeh Ramadan jam tilu buga can. Encan. Tos ngahanetkeun sangu ngagugahkeun bapana pa buga sabu setengah opat paguga tos tabuk opat enggal sahur tos salaur teh henteu ka mana-mana baca Quran, salat tahajud kan gitunya. Tos salat tahajud di masjid teh adzan Allahu akbar tirompok teh dongkap ka masjid, dongkap ka mushola ngalaksanakeun salat subuh berjamaah. Makanya di bulan Ramadan kita sudah melek jam 3. Makanya Gusti Allah masihan rizkina nambah. Sebab urangna daek buga punten-punten Ramadan anggeus jam 3na anggeus deui. Mana rezekina dikuku dan deui. Ini pelajaran buat kita. Pelajaran buat kita. Jadi simpuring hanya sekedar mengingatkan kepada Bapak Ibu, dan simpuring yakin Bapak Ibu terus hafal sadaya. Insya Allah sok sabios sasi Ramadan kurang balah serahkan kumamen, tapi rizkina kali dalam teh aya bae. Ulah sieun jadi rezekian Gusti Allah Maha Suci. Anu saterasna para ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dugi kita besuri ya. Dugi kita sampai jam sabaraha? Hiji deui tos. Itunya da kos caang sih katingal suruh sampai suruh. Alhamdulillah Pak Haji mah ngajakna sampai Isra, sampai suruh gitunya. Ayeuna bahkan ayeuna simpuring emut kepada Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Simkuring aja sing saha jalmi anu salat subuhna berjamaah summa qa'adan kemudian duduk ayeuna urang kenal keur duduk zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang namanya zikir ingat kepada Allah, mungkin baca Quran, mungkin baca tasbih, mungkin baca tahlil, mungkin baca istighfar, mungkin tolabul ilmi seperti ini. Ini berarti kita sedang zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sing sajalmi anu salat subuhna berjamaah kemudian duduk zikir kepada Allah, berarti kita sedang zikir sekarang. Sekarang kita sedang zikir kepada Allah Subhanahu wa taala sampai terbit matahari. Apa yang disampaikan tadi oleh Pak Haji?
sampai suluk gitunya. Kemudian sholat 2 rakaat, maka pahalanya bagaikan umroh dan haji tamatan. Soal Gusti Kanjeng Nabi dina hadisna itu. Haji umroh yang sempurna, haji umroh yang sempurna, haji umroh yang sempurna. Jadi apabila kita sholat subuh berjamaah, zikir sampai terbit matahari, kemudian kita sholat 2 rakaat, sholat isyraq namina, sholat isyraq. Ini kami maka kadang ada ini ada sholat isyraq. Nah ini berarti pentingna urang ngaji teh ieu nu tadina teu terang janten terang. Kuring barateu mangadenge teh sholat tahajud, sholat duha, sholat hajat, sholat istikharah, sholat mutlak, sholat isyraq maka karangadenge geuning ta ganjaran ge gede pisan bagaikan umroh dan haji yang sempurna, Mana upami bapak ibu oyong satu acana uwi, dan insya Allah ayeuna aya di masjid dan ayeuna aya di masjid. Tadi orang sholat subuh berjamaah gaduh wudu calik gitunya. Berarti kan masih kene gaduh naon? Gaduh wudu teu acan batal, memeh uwi teh sholat heula 2 rakaat. Eta sholat isyraq namina ganjaran teh bagaikan haji dan umroh yang sempurna. Amin ya rabbal alamin. Punten upami urang diemutkan kana perkawis harga. Ayeuna tahun ieu angkat haji konon katanya naik sampai 60 juta. Kemarin tetangga simpuring ayeuna angkat ibadah umroh sakacana Ramadan antara 35 sampai 40 juta. Tos ayeuna upami urang haji, berarti kan hari haji mah tiasa umroh dan haji. Ayeuna ONH-na ongkos naik haji 60 juta. Nunggu pisan seberapa puluh tahun. Ieu mah salat subuh berjamaah, zikir ka Gusti Allah sampai terbit panon poe, salat 2 rakaat dibayar ku Gusti Allah 60 juta daek tah henteu. Kita kan hitungnya gitu. Salat subuh berjamaah, zikir ini kita termasuk zikir. Zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Gitunya. Terasna teh saur pahari tadi sampai isyraq, sampai panon poe, kaluar teras salat 2 rakaat dibayar ku Gusti Allah 60 juta daek tah teh. Tapi urang mah ngomong daek teh di duit. Nah, urang mah kitu. Dasar mata beruang. Dasar mata duit kan kurang mah kan itu diberi 60 juta ke Gusti Allah teh. Tapi soalnya tak 60 juta buat ake daftar buat naik haji kan gitu. Eta mah kudu nungguan ke 20 tahun. Iman teu begitu sholat subuh berjamaah zikir ka Gusti Allah sampai isyraq sholat 2 rakaat pahalana haji dan umroh yang sempurna. Amin ya rabbal alamin. Mana simpuling titip yang kesakacana uwi teu acan gadupa, teu acan batal mah. Tos enggal sholat 2 rakaat. Sholatna niatna kumaha? Niatna nyantos niat sholat isyraq. Nya, niat sholat isyraq 2 rakaat. Ari nu namina sholat teh sami bae. Takbiratul ihram, terus takbiratul ihram baca doa iftitah. Cenah doa iftitah teu apal si kumaha geus ari apal mah teu baca doa iftitah ge teu naon-naon. Allahu akbar kabir walhamdulillahi katsiran teu
apa langsung bae kana Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin waladdallin. Pas waladdallin teh maca suratna kami teu arapal si kumaha. Meureun kulhu mah. Kulhu apa? Apal insyaallah geus kulhu bae ulah kadar. Palak binas apa? Nyemeur palak binas menyangkul ambil palak meureun apa? Upami imah ting batin. Ting batin. Ai ting batin teh naon apa di bahasa Indonesia apa aja. Surat Al-Ikhlas teh kumaha teu apal ye. Upami teu apal. Ulah nu panjang-panjang tes waladolin teh. Pameureun ari nguping mah osok. Baca suratna teh anu saayat bae. Kitu nya, saayat naon? Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ruku teu naon. Apal Yasin? Mana Yasin teu apal Yasin? Berarti kita mendapat kesunahan membaca surat setelah Fatihah. Adapun ayatnya yang dibaca nah surat Yasin dengan dua huruf Yasin. Rakaat anu kahiji Yasin, rakaat kedua teh Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Ruku. Tenang. Itu berarti orang pintar, orang cerdas. Kenapa orang cerdas? Kita berarti setelah Fatihah tetap baca surat. Adapun dibaca dengan sahuruf, nu penting mah kuring mah meunang kasunahan membaca surat. Atau kenapa baca Yasin bae? Da teu hafal sih terus kumaha. Mungkin. Adapun yang apa panjang-panjang mangga jangan harusnya kieu. Begitu takbiratul ihram baca doa iftitah teu apal doa iftitah langsung kana Fatihah terus Fatihah surat-surat anu apal geus bismillahirrahmanirrahim Yasin ruku gitunya. Terus rakaat anu kadua Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil waladdallin bismillahirrahmanirrahim nun ruku. Ganjarana sepertos umroh dan haji yang sempurna. Bade. Buat tarawih bagus Ustaz. Buat tarawih bagus. Buat tarawih bagus. Salat nanggung onyatna upami bade niat diusolikeun usoli sunnatan Isra. Rakaataini lillahi ta'ala. Ari nu namina niat teh dina hate ketika takbiratul ihram Allahu akbar dina hatena niat salat Isra lillahi taala. Ari nu namina salat 2 rakaat. Gitunya. 2 rakaat. Mangga engketa memeh duit teh berarti urang dongkap ka rompok teh disebutkeun ibu haji jeung bapak haji. Amin ya rabbal alamin. Bade punten aiksan asap abdi ningal aya kalender di payun. Suruh Isra aya teu surat. Suruh dan udah masuk ya. Sebab apa? Salat sunnah ada 5 yang tidak boleh. Salat sunnah itu 5 waktu tidak boleh untuk salat sunnah. Yang pertama adalah setelah salat subuh tidak boleh salat sunnah. Yang kedua ketika matahari terbit isyraq tadi kan. Ya mak kita sholatnya setelah isyraq. Itunya ketika matahari terbit tidak boleh sholat sunnah. Yang ketiga ketika matahari zawal di tengah-tengah. Kecuali hari Jumat orang yang sholat tahiyatul masjid itu boleh. Yang keempat setelah sholat asar tidak boleh sholat sunnah. Dan yang kelima ketika panon poe
surut ketika matahari terbenam, itu tidak boleh sholat sunnah. Jadi 5 waktu. Kita sekarang sholat setelah matahari terbit. Itu namanya isyraq. Memang ada yang mengatakan bahwa sholat isyraq itu adalah sholat duha. Ada yang berpendapat seperti itu, itunya. Tapi pilih orang Abu Jam kemana-mana, nyantos pe orang sholat isyraq pe lah 2 rakaat. Memang kegiatan semacam ini teh setahun sekali. Dan insya Allah lamun bapak ibu karompok teh tepinjeng dikata kaimah. Gitunya. Yang sebetulnya yang sholat sunnah qobliyah dan ba'diyah juga yang paling bagus tiduri di rumah. Nawwiru buyutakum bisolati wa qiraatil Qur'an. Terangilah rumahmu dengan sholat dan bacaan Quran. Tapi yang dimaksud terangilah rumahmu dengan sholat bukan sholat wajib, tapi sholat sunnah. Jadi sholat sunnah itu anu saya mah dirompok. Tapi biasanya orang ayeuna pamana sholat isya. Atau sholat isya babarengan berjamaah. Upamina cenah ge ba'diyah isana dirompok, bae geus datang ka imam mah yakin ketok ceulik. Lamun kieu sholat ba'diyah isya lain ceulik simpul diketok mah ceulik embe. Cili bagi ulang menangin kepaku asap. Artinya berarti ketika kita memang bisanya kita dianjurkan berkumpul dengan orang-orang soleh, itu orang kaca canda, kababawa, to sholat isya teh batur sholat ba'diyah isya, kami ge ba'diyah isya. Sebab lamun dicanda karompok ke ba'diyah isana dirompok, yakin lu kena dibuka. Sing percaya teu kijeng dikatang kaimah. Iya Bapak Ibu hoyong materas, tapi jadi Bapak Ibu aya kegiatan-kegiatan anu sanes panginten kangge pertemuan ieu dicekapkeun sakieu mangga insyaallah sadaya urang kuwi itunya salatna ulah berjamaah masing-masing bae. Janten tadi geus teu kader-kader cenah geuning nya mah teh men salatna da kami memaca surat Yasin jeung nun gitu ya. Hari ieu mah salatna tadi bacaanna teh bacaanna aya sabiis aya nu al-a'la kan gitu lah. Itu lah lamun teu sawios-wios mah nu penting mah urang ngilari ganjaran ti Gusti Allah, apalagi sekarang di bulan Ramadan. Itu begitu banyak, begitu indah. Mana simpul mah ya terus terang saja kita husnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Punten-punten anu sausia nangis model kawasin kurima nu geus 60 tahun kaluhur geus ulah mikiran hayang boga imah tingkat deui. Geus ulah mikiran di hayang boga mobil nu anyar deui. Nu kira-kira urang mah kira-kira mikiran geus teu handap penduduk awi bae kieu. Insya Allah model kurang anu model kieu mah simpuling yakin urang bakal husnul khotimah sadaya. Amin ya rabbal alamin. Mana simpuling dina hate teh insyaallah ulah sieu maot nu zaman model ari ahli ibadah kieu mah ulah sieu maot ulah justru maot teh bakal leuwih beunah. Heuteung ngandel leuwih beunah teh. Sebab apa? Kanjeng Nabi Muhammad SAW didongkapan ke malaikat Ijrail, malaikat pencabut nyawa, mahai Jibril, malaikat Ijrail. Nyana datang ka direk silaturahmi karek nyabut nyawa. Ari Kanjeng Nabi mah dibecaan heula didongkapan heula. Ari urang kumaha? Kajun asup kana liang cocopet ge angger bae ditungturkeun ku malaikat Ijrail. Kanjeng Nabi mah didongkapan heula. Saur Gusti Kanjeng Nabi rek nyabut nyawa tarek silaturahim ka kami. Saur Gusti Allah bilih cenah ge panjenengan bersama pada nyabut nyawa. Mangga emang ulah eta. Daripada hidup di dunia mikiran menit bae. Kan urang rata-rata dina tempat tidur nyalakeran bae tarangki. Tandana naon eta? Tandana loba pisan emutan.
insya Allah upami kurang lebat karena kubur menjadikan raudhah minar riyadil jannah, merupakan taman surga. Amin ya rabbal alamin. Makanya tadi simpuring nyebatkeun leuwih geunah keneh mau. Sebab apa? Tempat kita di kubur itu raudhah min riyadil jannah, surganya, taman surganya. Amin ya rabbal alamin. Makanya orang ulas maut tapi mempersiapkan maut. Kenapa mempersiapkan maut? Kita duduk di sini, ini sama saja kita sedang mempersiapkan maut. Alhamdulillah. Dan usahakan mah insya Allah ya kita enak boleh. Tapi kita sih sedang mempersiapkan maut. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi husnul khotimah. Sakitu teh sarpika atuh simpuring bagi ieu nuhun teu ngapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala nabiyyina wa karimina wa sahbihi wa barika wa Muhammad. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawa'iha wa afiyatil abdani wa shifaa'iha wa kulli asriya wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma ij'alna wa awladana wa dhurriyyatana wa jama'atana min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil ta'at wa la taj'alna wa iyyahum min al-dhari wa sabr wa kasab. Rabbi ij'alna muqima sholati wa dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Subhanallah rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu